Prosesi pangbagean seja dikawitan. Hei, awas. Alah. Hehehe. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dihin pinasti keur sayang itu dianti ku Sumbing nu di sawang ayeuna datang. Gelar munggaran mah gelar mangsa naratas kedala cinta ayeuna jadi laksana. Yang jasih nu wihari ku bukti dibengket ku rasa dada disimpai ku rasa tersana teratna gurat duriat dipatri ku jatuh rami. Urang tutur galur sunah Rasul nyumponan papagon Islam mebela jara tarik jangka rongkas alam lalagasan. Jajaka perceka ku Sumping kudu bari sedang ngiring ngaping anu bade nyanding kanca mitra batu junuk balarea. Iwari datang mangsana nyampak waktuna lugina mugi acara taya malah. Hayu urang papag, hayu urang bagiakeun ku baca khusus maaf calon panganten pamaget produksi Bu Ade Salon Entertainment. Alhamdulillah wa syukurillah. Kasep haturan wilujeng rawuh haturan jeung sumping bagja dina danget ayeuna age kapapancenan gawe ku pangrasa bapa hajat miwah ibu hajat pikeun ngabagiakeun hidup. Sami haki lumaku sami haki lumampah ngaradina kasalametan salerea urang rajahan heula geura kanca cik cik cu. Pun sapun ka Maha Agung nu kagungan kun payakun deung ngadeg beralamian pangawasan di langit pating karetip di dunya pating kulisi kumalar di alam lahir. Bari puji syukur kayang agung kecapna alhamdulillah. Bari muji syukur kayang agung kecapna alhamdulillah. Raja doa doa raja raja munah maring Allah dina ati anu ning dina rasa nu rumasa dina hate anu masket. Nabi Muhammad kitabna Quran Nur Karim. Allahu Akbar Allahu Akbar. Sakitu rajah ti aki nu dipanglara dina kasalamatan salerea. Hai juru baksa urang papageun itu calon panganten pameget. Hayu kanca kanca kanca. Awas. Hei. Awas cu. Aturan wilujeng sumping. Hei. Es. Ei. Calon panganten Ei. Ei. Calon Serele. panganten Ubah. Saloyong. Dina wanci nu mustari. Ei. Dina mangsa Au au. nu utang. Alah alah alah. Rurat reret. Longgak linggak. Ini banyak orang Palembang di sini mah. Orang Jawa juga ada. Selamat datang. Awas su. Alah. Awas. Rada nyangkewang Edward. Alah, wararaasnya ganca-ganca. Aturan wilujeng sumping. Sungeuh. Aturan wilujeng Toba. Calon panganten nu Es. Ei. Calon Hei. panganten nu gandang. Iya gewel, geser, getek, gehel. Naon cenah make gehel, aipo. Alah, toba. Araraya urang nangkon. Itu nu nongton di luhur papanasan. Hari libur murang kali seueur bisa. Awas. Es. Alah. Alah. Toba. Allah. Allah. Asa panas gitu tapi sae gitu. Enten hei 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 Allah. Aduh. Toba. Alhamdulillah wa syukurillah kasep haturan wilujeng rawuh haturan sumping. Selamat datang ibu aki ucapkan kepada semuanya. Di sini ada orang Palembang, ada di orang Palembang Jawa juga ada Jawa ki. Iya, alhamdulillah wa syukurillah aki ditepangkeun sareng sadayana urang dieu nu geus kasohor balalageun. Kitu ki. Aya aya dina petana sia. Nini kanca aya cenah ki. Dina danget ayeuna aki ngaraos bingah, ngaraos bagja wirehna aki kapapancenan gawe pikeun ngabagiakeun itu. Mata ku kitu na aki ka ditu teh sorangan. Jeung saha cenah? Jeung si Bebeb meh aya batur pakumaha ieu isin di liung ieu. Ieu teh coba aki teh nyetop jalan hapunten ka pangguna jalan ku aki rada di Moal paling 5 jam. Moal paling 2 jam. Aya kesepuhan. Saha cenah ki? Bagja ieu tokoh seni. Tokoh seni nu aya di bagina. Ih, aderis teh apa aderis teh ieu. Wa syukurillah ditepangkeun di palih dieu. Bagja. Ki, kade anu di luhur kenteng bisi murag. Urang goroan heula si Nini. Urang goroan heula si Nini belah di isin di dieu aya pangersa Pak Haji. Aya syaratna si Nini. Aya Pak Haji Ruhiat jadi dieu Nini ka dieu. Ieu nu nyawer geus siapa jadi dieu sia. Si Nini mah kudu ditabeuhan. Heeh. Tabehan. Heeh, kurang goroan kira tabehan kanca. Kudu diawuran ongkoh cenah ki. Heeh. Hayu ah. Aki. Ah, geus sorana mah. Belah mananya? Belah mana si Nini teh nya? Alah. Belah mana si Nini atuh ieu teh nya? Ari geus kolot Aduh, di dieu ieu ki. Tungguan, tungguan sebentar. Belah Nini. Bidadari di hatimu. Alah alah alah. Asa apal sendalna teh. Heeh. Belah mana? Oh, belah ditu geuningan si Nini mah. Alah. Hari Nini ka mana wae atuh? Alah. Pengen dimanja. Ingin berduaan dengan dirimu saja. Emang lagi santai, tapi bukan santai. Alah, jadi malu. Oh ya, Coba. Emang lagi santai, tapi bukan so santai. Alah, astagfirullah aladzim. Hanya untuk Isin ini isin. Alhamdulillah wa syukurillah Nini. Nini urang lapangan heula sakedap. Ayo. Alhamdulillahnya. Ayo atuh kieu. Bangornya kalah di halangan. Alah, tabehan Edward. Alah, astagfirullahaladzim. Sini nih nepangkeunnya. Ya, euy. Iya si Alah. Aki rek sajana rek nepangan aki. Au au. Rek nepangan. Alah. Nini urang alih ke keluarga besar calon pengantin pameget ayo Nini. Ayo, rada gancangan ini. Iya di jalan iya. Alah, ayo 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 ayo. Ayo Nini. Iya. Ayo burun ini. Alah, Bapak Hansip, motor mah tiasa ngelangkung panginten. Ya, udah tutup wae, alhamdulillah. Mesal sih pangintennya. Alhamdulillah bagja bagja bagja. Ayo buru-buru sana ini. Alah. Iya, Pak Haji nepangan Pak Haji Ruhian. Alhamdulillah. Kemenang gituan sih ya. Alah. Belah dieu geuningan. Alah. Ada orang Palembang, ada nini. Ada, ada, ada. Di Wong Kito, Wong Kito. Iya. Hei, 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 hei. Alah, alhamdulillah, wa syukurillah nini, bagja bagjanya nininya. Sok geura tepangan silaturahmi saur pangerasa Bapak Ustad ya nini. Sing saha nu loba silaturahmi bakal dipanjangkeun yuswa, bakal diseueurkeun rezeki. Alhamdulillah. Nini buru ka dieu sia. Ieu isin di jalan ieu teh. Alhamdulillah wa syukurillah nininya. Urang doakeun mudah-mudahan ieu panganten anu bade ngambah sagara kahirupan lagi rabi. Mudah-mudahan eta parahu paniatan anu sakitu saena teh ulah gancang ropoh, ulah gancang rapuh, ulah ripuh anggur sing repeh rapi. Sing kacai bareng mandi ka darat bareng salat, sabobo sapihanian sabagja satanggung jawabnya. Cindak nama nini, adanya duaan sing bisa magahan rumah tangga anu sakinah mawadah katut warohmahnya. Oge nini, bapak hajat ibu hajat tilas kikian teu nyeepkeun puluhan juta. Sing kagentosan dinu langkung-langkung bapak hajatnya. Hapunten sakali deui ka pengguna jalan, aki tos ngahalangan, hapunten anu kasuhun. Aki jeung si nini saja ngiring bingah ngiring kawula sakedik mah nya. Geun geuningan saur pangrasa Pak Haji oge. Urang teh kudu ngilu bingah, ngilu bagja karena kabingah jeung kabagja batur nya. Sanu nyaho ge malaikat bagja teh nepengkeun urang. Cek Pak Haji eta ge. Nini investasi. Ayo urang ngiring kaul. Iya, ayo tadi Pak Haji Ruyat meren ini. Moal cenah ki kewe ka tongo. Ke dibere cenah ge. Ayo ah, urang kaul ngiring bingah. Alah. Alah sini nih eta. Toba. Alah. Es. Au, au, au. Alah, enakeun, enakeun. Orang Palembang mau ikut nari, orang Palembang. Orang Jawa juga ada. Alah. Parantos aja ah. Cekap, cekap. Alhamdulillah, wa syukurillah. Haturkeun kesadayananya. Para pamayang ayo ah. Ayo. Awas. Di payungan payung agung payung laba ka agung. Bagja. Bagja anaki haturan. Hatur. Awas. Anaki. Bagja awaki. Au, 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 au. Ning rai ganca ganca ganca. Wilujeng sumping. Haturan wilujeng sumping, wilujeng sumping. Bagea datang, bagea datang. Panganten sumangga linggih wilujeng tepang. Wilujeng tepang. Wilujeng nini itu aja nu masihan nini ya di panggung nini. Nini api-api teh ningali sini nini. Nu pangantena. Kembang tawis pangbahagia malati sawening ati budas nyecas manaping res yap yap bagia lenggah. Semoga kasep. Haturan wilujeng rawuh hajeng sumping Ibu Rama bingah liwat sakit. Rangkean melati tawis kadideh kasih tinu jantan sepuh kanu jantan putrana. Bau anaking. Haturan wilujeng rawuh. Haturan wilujeng lenggah. Baja kang kalung melati parantos dikalungkeun tinu jantan sepuh kana jantan putra. Kana pangbagea parantos dilaksanakeun. Sakali dihaturan wilujeng rawuh, haturan wilujeng sumping ka keluarga besar ti pihak calon panganten pabagia. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam. Sakali deui haturan wilujeng rawuh hajeng sumping ka keluarga besar ti pihak calon panganten pameget. Maka sabadan dokumentasi ti tim kreatif ti fotografer. Saterasna calon panganten miwah Ibu Ramana dicandak ka kosugieun goreng. Napan teh candak ka palih lebat mangga. Sakali deui haturan wilujeng rawuh, haturan wilujeng sumping ka keluarga besar ti pihak calon panganten pameget. Sallallahu alaihi wasallam. Abda'u bismillahirrahmanirrahim. Mangga kade diturunna panginten pilih liir. Mangga hiasa hati-hati wae ka paling lebat. Sakali deui haturan wilujeng rawuh, haturan wilujeng sumping ka keluarga besar di pihak calon panganten pameget. Abda'u bismillahirrahmanirrahim. Studio 2 tiasa persiapan di palih handap panginten. Pak Guru Engkus haturan wilujeng rawuh, haturan jeung sumping. Akad nikah kumawa berkah mugia ginur baca mawadah warohmah kulawarga sakinah. Akad nikah kumawa berkah mugia ginur baca mawadah warohmah kulawarga sakinah. Mung sakitu prosesi pangbagea. Sim kuring sabarakanca ti Ibu Ade Salon Entertainment. Seja amit mundur amit mungkur bobo sabanon carang sabakan nyebut panghampunten. Salayan sabrang salayan lebet ka cabe mante lumayan hatur lumayan lebet ka sae mante. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.